Dumasar kana datang di Cangking ku BNPB, hujan anu ngecerek kiwari ka asup anu paling ekstrem tisaprak tahun 2007. Nyang hareupan eta kaayaan, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil miharep masyarakat ulah silih salahkeun tapi meuseurkeun diri kana kaayaan tanggap darurat. Dirina nanda SK tanggap darurat pikeun genep wewengkon nyaeta Kota Bekasi, Kabupaten Bekasi, Kabupaten Bogor, Karawang, Kabupaten Bandung Barat jeung Indramayu. Lian dikitu pihakna bakal ngiangkeun bantuan pikeun eta wewengkon anu genep minimal 5 tepi ka 6 miliar ancokeuneun kabutuh pemulihan atawa recovery. Ngaliwatan aplikasi Sapa Warga, Ridwan Kamil meredih saban RW sangkan ngaronjatkeun kawaspadaanana kana musibah alam. Lian dikitu eta musibah anu aya dina hambalan provinsi teh pihakna miharep aya inisiatif ti pamarentah puseur pikeun rapat koordinasi. Ini kita tidak usah saling menyalahkan. Saya melihat dinamika persepsi dan lain-lain masih didominasi oleh saling menyalahkan kepada siapa. Menurut saya kita fokus pada situasi tanggap darurat. Kemarin saya sudah menandatangani surat tanggap darurat untuk penetapan tanggap darurat untuk 5 wilayah. Kota Bekasi Kabupaten, kemudian Kabupaten Bogor, kemudian di KBB, Karawang dan Indramayu juga ada kendala yang mungkin luput dari media itu. Nah, dengan adanya status tanggap darurat maka kita akan meringankan bantuan mungkin sekitar total 5-6 miliar. Patali jeung caahan narajang warga Bogor eta gubernur anu loma disebut Emil Nembrakeun dina tungtung bulan Januari bakal nyindekeun tim Satgas Cilamaya jeung Cileungsi anu padika ngungkulan pasualanana bakal sarua jeung Citarum. Budi Hartati, Bandung TV.